surem diwangkara kingkin liram manus wala dialara ler manus wae ya la dialara wis surem diwangkara kingkin liram manus wala dialara liram manus wala dialara kucem kumal reha malatan gendi ilang mamanise iya mamanise Sekara Wijaya Kusuma gentur kang tinutur mangun catur gentra kang tuturuning bangun cinarita urang nyarioskeun nyatana di negara Gunung Halimun jujuluk ratu kekasih sang Narapati Prabu Anom Detia Pancaneda sawe gelengawon tenes setinggi lebih naturatan damparan Pramedani sawaktipun adab dan ingkang Pati Indra Sakti serag tumungkul hamari kelukaya kunjem pertala mukane pun kadia tata mangikram lami-lami ya Prabu Detia Pancaneda kondirangan dika ya kadang ingsun pati kulanu payus dipiagul kalayan dipikareus coba ka dieu kaharep diukna ulah tukang teuing ngalah teu paok-kaok dina nyaritana coba ka dieu kaharep diukna pati coba ka dieu kaharep diukna ki pati ribunuhun laksa ketika bungahan katarima pangbagia di Gusti abdi anu payus dipiagul kalayan dipikareus ya abdi langkung ti payu nampi kana pambagi ya oge nyangakeun sembah pangabaktos sembah kaula aya dina dampal sampean pangersa ya ya mudah-mudahan ieu pangbakti abdi katampi kalayan kabingan ditarima ki pati hatur nuhun oge salajengna ti eta bilih aya kalepatan ageng sumewen teuing alit hapunten anu kasuhun da jebal hampura anu diteda bilih langkung saur pahe carek dicaletot omong ti soledat eta abdi da dihapunten Gusti ya tina perkara kesalahan pada saling malum jeung kulati hatur nuhun sabab sanajan kaula raja kaula ngaromasakeun loba salah wala sakitu pada saling malum timbalan oge kaping 3 aya kersa timbalan naon purwasalira Gusti abdi kersa ngangkeun ligi sanes dina wanci ngundang mang sanes dina mangsana mangga saya pedar bejar beas ulah bade diding clear kena suruh kagera pedar secara pasti ya kieu pasti dibalon saperkara aing sono dibalon ku heubeulna urang teu bisa patepung sabab ku ayana ieu wabah teh urang teh di batas pertemuan unggal aya rapat mengukur jum we
ayeuna dikeresakeun urang teh bisa pamprok johok atuh datang ngajadikeun kabungah kabagjaan pikeun diri aing. Timalan Gusti, timalan. Sami ai kasono mana. Gunung olaman anu pating jelegir dieu, bumi masih kene ageng kasono sareng kabungah abdi kanu janten dudungan. Ya. Tas sajabana teh eta. Kumaha? Meureun maneh oge nyaho ngeunaan ieu nagara anu dina waktu ayeuna keur katarajang ku rupa-rupa wabah jeung musibah. Bencana alam terus-terusan. Can rengse diomian di belah wetan geus pating corowok manusia di belah kulon. Can rengse diomian di belah kulon geus galeger di belah kalen. Ana yakin geuning urang teh keur katarajang ku wabah jeung musibah ieu nagara ti. Di mana? Anu memang nepi ka danget ayeuna can kapanggih piubareunana. Leres. Anu memang ieu panyakit teh ti luar negara datang. Anu tembus ka negara urang. Nepi ka danget ayeuna rakyat nepi ka gering isuk mati sore gering sore mati isuk. Nah kudu kumaha aing narekahanana. Nu mata kaula ngaluarkeun sadaya anjuran. Eta teh jang kasalametan rakyat aing. Ngahaja nyeun rupa-rupa aturan lain jang kasenangan pribadi tapi jang kasalametan rakyat pula. Di mana? Sabab aing teu ngeunah jadi raja. Senang-senang bari jeung rakyat menderita. Sababnya oge aing wujudna diu rotana denawa pangawakanana buta tapi da yakin jeung rasaan hate mah teu beda jeung jelema. Di mana? Takwal sakitu coba minta pertanggungan jawab, minta laporanana. Kumaha kaayaan di pilemburan ayeuna? Uluh ragot Gusti. Coba kaulah hayang ngadenge data anu kakeunaan ku wabah. Nah aya sabaraha juta wilayah mana wae anu kena gerebejakeun patih. Coba hayang ngadenge. Imbalan Gusti Numawi. Abdi Gusti salaku patih teu cicing. Kumaha? Nguriling ka tepis miringannya celang ka padesaan abdi teh. Ningal ka pakampungan nah rakyat teh calageur, nah rakyat teh galering. Bener, kudu kitu teh. Tuluy. Ta ningal rakyat dina waktu ayeuna. Pro kontra kana ieu kajadian. Naon? Aya nu percanten aya, anu teu percanten wae ge aya. Tapi daya ku kitu namana di dunya dua papasangan. Bener. Sakumaha amanat ti salira rahaya teh kedah ngalaksanakeun 3M. Ya? Hiji memakai masker. Tuluy. 2 menjaga jarak. Tuluy. Katiluna mencuci tangan. Eta sadayana anjuran parantos ditepikeun ka rakyat. Ya. Syukur. Tah, mung ku abdi disusul sababaraha minggu deui teh geuning rakyat teh. Teu aya nu nurut sakedik oge. Mung ukur 30% anu nurut teh.
70% mah ngabantah karena ieu aturan ti pamarentah. Nu balik atuh timbalan nu mawi di unggal lembur teh ayeuna teh nuju wabah teh nuju naik krisis teh. Daku teu narurut teh rahayata. Tubah. Aya sadihina lamun kitu macarana aing jadi raja. Padahal aing teh nyieun anjuran teh jang kasalametan maranehna. Demi kasalametan rakyat, tapi nah balitunganana bet jadi kieu. Duka abdi kieu. Asal dihina lamun kitu mah aing jadi pamimpin. Asa teu dihargaan. Samaruk meureun aing teh neangan kasenangan. Padahal aing teh gering nangtung ngalang layung mikiran ieu kajadian. Aya lamun kitu maraya teh ulah dileuleyan buru-buru pertegas eta aturan barengan ku sanksi ku denda jeung sajaban. Ngaran teu dilanggar kipati coba nyieun sanksi atawa denda. Coba dipertegas. Timbalan. Maksud teh kumaha? Nya anu teu malake masker, anu teu mencuci tangan, teu menjaga jarak wayahna didenda sabat ayeuna mah atawa dihukum. Mangga rasa di es dongkeun Gusti. Mangga. Sugan ku jalan kitu mah ya mudah-mudahan. Ngan sajabana teh eta naon? Kumaha deui salajengna Gusti? Pangna diaturana linggih aing keur penting teh ngimpi. Ngimpi naon? Geuning eta jero ngimpi teh bisa cager ieu nagara, bisa ilang ieu wabah. Bisa na ieu panyakit leungit di negeri. Ilangna wabah di nagara. Sing horeng geuning aya tarekahna. Naon? Ari disebut ngimpi da puguh aing teh sadar disebut sadar. Tapi da aing teh ngimpi. Meureun eta nu disebut walapatra. Ganam ramo suara tanpa katingal. Naon Gusti? Aya beja hawar-hawar. Yen wabah teh bisa ilang tapi ieu nagara kudu ngadatangkeun nyaeta 3 we. Naon 3 we teh? Ke urang caturkeun urang dongengkeun pati geura Bandungan ku maneh. Apan di urang teh 3M. Tah ayeuna mah kudu ngadatangkeun 3 we. 3 we kumaha teh? 3 wanita. 3 we teh 3 wanita. Tah eta. Kumaha ieu maksud salira Gusti? Ieu nagara lamun hayang ilang wabah leungit penyakit eta wanita anu 3 kudu aya di nagara kudu dibawa ka nagara. Dian tawisna saha eta sareng urang mana? Ngan urang lain urang dieu jeung bangsana lain bangsa urang, bangsana bangsa manusia. Bangsa manusia. Bener. Di mana sareng saha kakasina? Ari nu kahiji ngaranna teh Dewi Subadra. Dewi Subadra. Ya. Nu kadua Dewi Srikandi. Nu katilu Dewi Drupadi. Lamun ieu nagara geus bisa ngadatangkeun eta awewe nu 3, yakin bakal leungit penyakit ilang wabah di negara. Mudah-mudahan.
Langing kedah ka mana milarianan eta istri teh. Ya. Kaula geus menang beja. Subadra Sri Kandis jeung Drupadi eta ayana di negara Amarta. Di Amarta. Oleh mana Amarta teh? Kahalangan kedua negara ti dieu mah. Ayahna ayeuna pangna kaula ngutus ayeun. Pangna kaula ngadatangkeun ayeun terek diutus pikeun nyokot Subadra Sri Kandi jeung Drupadi. Ngan cenah ceuk beja eta istri teh ulah di paok. Ulah di dodoho pati. Lah kedah kumaha? Kudu dipenta kaikhlasanana, dipenta karidoanana. Malah kudu bebeja lamun geus boga salaki teh maka salakina. Lamun can boga grepenta ka indung bapana. Ulah aya paksaan. Uluh. Lajeng. Aya buru-buru pokona mah begra bawa eta. Bebeja anjeun ka salakina da moalilah kitu rek dibawa ka ieu nagara. Subadra Sri Kandi Drupadi ta eta nu tilu geura caket ku anjeun pasti. Uluh. Hiji Subadra, kadua sabi teh Sri Kandi. Katilu Dur lain Dur Drupadi eta. Siap. Dinten iraha abdi kada lumampah. Tong diisuk pagetokeun ayeuna pisan lain kudu init bawa Subadra Sri Kandi Drupadi pokoknya. Rampung dawuh tutas destokeun pisan budi. Ayeuna abdi pade nyatana meureun kumaha itu sistem nambut atau kumaha? Ya wa minjem we heula bejakeun. Minjem. Lamun ieu nagara geus beres ke dipulangkeun euy koe he. Timbalan. Lampung dawuh tutas pangandika katiga sakantur pirang. Berapa teh didoakeun sing salamet. Ugan niraya lumundur wiwitan nilayang rana. Rumios abdi Gusti. Ugan niraya lumundur wiwitan nilayang rana. Konduring pangkonan saliran nira menghadap. Iya. Ya. Brah kipatih didoakeun sing salamet ku kula Bawa mog Subadra Sri Kandi Drupadi da moalila rek diinjem ngungkul. Sabab eta tilu istri boga watak anu beda-beda. Susuganan bisa nyalametkeun di negara. Walau dia batap apa? Hinggih kula. Siapkan sajumlah wadah.